Tapi mah keur carita arini anzur. Gusti abdi deuleukeun hayang ningali. Moal kuat. Tetapi nu jelas mah sebagian mata aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah ngan teu meunang dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Musa ge. Kangjeng Nabi urang ge teu nyaritakeun ningali. Kangjeng Nabi Khalilullah Ibrahim teu ningali, teu nyaritakeun neuleuh ngadenge jeung tegoran-tegoran, hanya tarjamahanana bae moal kuat anjeun. Kula nu ngarasakeunana seperti eta. Apakah waktu eta Gusti Allah aya dirinya? Lain. Ditajalikeunana waktu dirinya Gusti Allah mah di mana bae mun ayeuna ditajalikeun di dieu di dieu. Lamun ditajalikeun Kangjeng Nabi urang di ditu di Sidratil Muntaha di dinya. Lain Allah di dinya tajalina di dinya Allah mah di mana bae aya. Sakumaha getih nu aya di awak urang di mana bae aya. Sakumaha saripati nu aya dina kitu caipati di mana bae aya. Sakumaha susu salobana susu di dinya aya protein protein protein. Yo gede na dunia aya Allahan Allah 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 Allah. Di mana ditajalikeunana urang kapanggih di dinya ngan moal. Paling ulama melalui rasa deket jeung Gusti Allah. Maka dimensi kagenep awak urang teh aya panca indra lima indra ditambah ku Gusti Allah bagi jelema nu hudang peuting jeung zikir ka Allah dengan cara tersendiri dibere indra keenam, dibere indra ketujuh, dibere indra kedelapan, dibere indra kesembilan. Geus datang ke sembilan lantaran ieu awak urang ge aya sembilan lain lima nu sabenerna mah ngan ngan anu di Bismillahirrahmanirrahim. Jaritakeun masalah tentang dalil maha kawasana Allah, maha sampurna na kakawasaan Allah. Pangeran teh ternyata nu ngadamel langit bumi nu kamari geus dicaritakeun zalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli syai. Jagening anu nurunkeun hujan Gusti Allah nu ngajadikeun jajadian-jajadian Gusti Allah anu ngadamel langit ngadamel bumi katut eusi-eusina adalah Gusti Allah, seluruhna didamel ku Gusti Allah. Nu kasipatan ku kos kitu mah pangeran, pangeran teu aya deui ialah Allah Subhanahu la ilaha illahu, eueuh pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Khaliqu kulli syai' nu ngadamel kana seluruh perkara, fa'budu sok geura ibadah maneh kabeh ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah mah wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dijelaskan deui Gusti Allah teh la tudrikuhul absar, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu aya bahasa idrok, idrok teh aya nu ngamaknaan kana ru'yat di mana-mana diisdadkeun kana basor. Basor teh aya tilu maknana, bisa dimaknaan ku al-jarihatul jarihatun nazirah mata. Aya deui al-quwatul lati fiha, kekuatan nu aya dina mata. Basor teh nomor katiluna dimanaan ku al-basirah nu aya dina hate, berarti mata hate. Heuh, urang mah basor basor bae. Ya, pan urang batak lamun teu ngaji tafsir cara Muhammadiyah moal beres. Moal beres kajian kumaha. Hese Al-Qur'an mah batak teu meunang ditafsiran ku sadaek urang, ku sakahayang urang. Tinggal nuturkeun. Kumaha uraian tafsiran Kangjeng Nabi? Kangjeng Nabi dijelaskeun omonganana ku para ulama. Urang mah hasil daripada ulama nu kuari ku urang dibaca ialah Imam Jalaluddin. Geus sakitu tah, jadi urang mah tenang aya nu nanggung jawab. Basor soteh cak anu teu cadel, cak nu cadel mah basol. Basol cenah. Hese cadel mah, urang mah basol, nyana mah basol. Aya jelema magahan tauhid. Pas lebah pelebah basor. Sifat Allah anu wajib ka Allah basol. Nyana ngomongna basol, basor. Basol. Siapa basol? Basor. Ulama KL baso. Jadi baso siapa? Saya cadel baso. Tak jadi idrok teh di manaan ruyat nu mantak Imam Jalal di dieu ngajelaskeun tafsiranana aila tarahu. Oh, berarti ieu idrokna diisnadkeun kana absar di mana ru'yat neuleuh. Istiaratiana wallahu a'lamu bimuradillah tudrikuhul absar. Moal bisa neuleuh ka Gusti Allah al-absaru sapirang-pirang paningal pangdeuleuh kabeh moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah. Moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah. Nu mantak Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika manehanana keur takorub zikir tengah peuting torojol aya setan nyarupaan ka pangeran cak setan. Begitu keur meujeuhna peureum takorub ka Gusti Allah, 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 Allah ngegejay setan. Wah. Abdul Qadir anjeun ibadah ka kaula beurang jeung peuting geus ditarima ku kaula. Anjeun teh geus diangkat sebagai wali kaula. Bahkan ayeuna geus dijadikeun kutub anjeun teh raja daripada para wali. Kulantaran anjeun geus jadi kakasih kaula, geus teu kudu ibadah anjeun mah, salat geus selesai anjeun mah, puasa geus selesai anjeun mah. Pokokna geus teu kudu salat, teu kudu puasa lantaran anjeun geus jadi kakasih kaula. Kumaha eta Tuhan Syekh Abdul Qadir? Tuhan Syekh Abdul Qadir langsung hudang, langsung eta cahaya dijotos ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Wager bae. Jurig sia. Iblis ya setan. Tuh, aya nu nyahueun ka pangeran mah kos kitu. Coba urang nu teu mondok ngan sakadar sakola sanawiyah atawa hanya sakola SMA doang atau kuliah geus teu pernah ngaji tauhid di pondok pesantren atawa ka kiai nu bener ka tauhidanana langsung nyana totorekatan. Ijazah zikir misalnya sambarangan bae atau menang di buku nyana tengah peuting langsung zikir bae atau neangan tempat nu sepi di handapeun tangkal caringin digeges ya langsung nyana zikir bae illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aya nu ngagenyai nya aing pangeran cak. Oh pangeran alhamdulillah. Geus maneh mah ditarima ibadah anjeun geus teu kudu salat teu kudu ibadah maneh geus ditarima jadi wali. Nuhun pangeran. Ambu eta pangeran lunta lento ka tanggal caring. Tuh kan? Haju bae nyana ge langsung bae ngaku kapanggih jeung pangeran nikmat luar biasa. Okos torekat-torekat anu timbul kuari di berbagai daerah. Langsung zikir di tengah imah atawa zikir di hiji tempat. Pareuman eueuh lampu eueuh listrik lalaki jeung awewe berangkat zikir menuju Allah. Engke gide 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 keun langtung sanggeusna nangtung lantaran poek engke ngagenyai asal geus ngagenyai eta pangeran. Dalilna Allah dina Al-Qur'an, Allahu nurus samawati wal ard. Allah mah cahaya langit jeung bumi. Asal zikir timbul cahaya kapanggih jeung Allah boloon. Iya teu kumaha ge make dalil. Masya Allah nu mantak harita di Tangerang zaman almarhumah Bakula breng nu arasup nyahona aya salah sahiji dulu di Tangerang nu asup kadinya bebeja ka almarhum Abah Kula. Masya Allah cak abah coba guru rek ka dieu. Urang mana eta guruna? Urang Tasikmalaya. Sah sapira urang Tasik coba ka dieu. Tukang kredit kajian kukumaha guruna ieu. Ya ka dieu. Teu daekeun guruna mah. Coba ku sia sabaraha urang tanu asup ka dinya, bawa ka dieu. Dek diservis ku abah. Lain motor bae diservis. Ieu pagawean zikir ge serviskeun ieu. Bebeja ka dieu atuh diterangkeun ku abah. Ulah sia sasar sia deuk ka sorga jadi ka neraka bakal deui. Eta cenah dalilna aya nu pinter tah urang Tangerang teh, aya nu pinter Allahu nuru samawati wal ard. Itu sia ngahartikeun kos kitu cak saha sia. Nu mata kudu ngaji mondok sia di dieu. Corekan ku abah dibenerkeun ulah saharti-hartina. Lamun macana henteu make alat bahaya. Allahu nurus samawat, Allah teh cahaya langit jeung bumi. Asal kapanggih jeung cahaya berarti kapanggih jeung Allah. Goblok sia. Servis ku Allah ku almarhum abah tarurun kabeh kadar ieu beres itu na gitu nanyakeun kok ieu cenah jadi sepi ieu turunan wali kabeh. Aduh jadi wali titah ka ditu cenah ku kiai di Cilongok aya naon ieu kieu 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 embung nya ka ditu mah sepi. Lantaran cek abah lamun eta diteruskeun kula dek lapor ke Pak Bupati kemudian ditangkep kabur bener ka Tasik nya na ieu mah serius urang Tasik serius urang Tasikmalaya. Balik jadi geus itu aman. Belah dia aya tah di Pandeglang urang Cirebon tah mah. Urang Cirebon Lubon nu ararasup ka dinya tah lapor tah ka kula terus dilempengkeun alhamdulillah. Bah Umar tah mah Cirebonna Bah Umar. Kuari ge masih keneh aya keneh anu neruskeun Bah Umar nu nyana Makkah Makkahna teu kudu ka Baitullah ditu geus cukup ka Cirebon bae ge asal datang ka Cirebon sarua jeung ka Mekah. Murah daripada nungguan 10 tahun. Bloon. Jauh ka pangeran ulah sok sambarang. La tudrikuhul absar. Moal bisa kadeuleu kumaha ta Gusti Allah mah. Moal bisa. Lantaran bade lap nasar muratab cek ahli bade mah. La tudrikuhul absar dihandapna wa huwal latif sebagai dalil Allah teh maha lembut, nu lembut moal kadeuleu. Wa huwa yudrikul absar, Allah nu deuleu kana seluruh pangdeuleu. Dalilna al khabir li'annahu wa huwal khabir, Allah maha khabir. Jadi latif babalikna kana la tudrikuhul absar, khabir babalikna kana wa huwa yudrikul absar. Du kitu ngaranna badal lap nasar muratab. Lamun ngan sekedar sakitu doang urang teh can mantep. Lamun hayang leuwih mantep dibongkar saeutik make ilmu filsafat mantek. Lantaran ieu patali jeung keyakinan dibahas make ilmu kalam tauhid teh kos kitu. Parabot jang ngajelaskeun ilmu kalam adalah ilmu filsafat mantek ka dituna. Di antarana la huruf nafi tudriku fi'il mudhari kasupan lan terobah lah tama ngaji orok. Dina sorof ge ilam anna wala di mana-mana naon gitu ngaranna fi'il mudhari di mana-mana ketempelan kula jeung ma ma jeung la nafi maksudna fala yughayyirun isyghatahu di mana-mana ma jeung la asup kana fi'il mudhari fala yughayyirun isyghatahu mudhari henteu ngakapangaruhan ku ma jeung la geus macana la tudriku bae ulah la tudrika ulah la tudrik ulah la tudriki ulah jadi sarada nanyu batuk ge la tudriku bae urang maca la tudriku anu batuk he goblok sia ngabatukan aing ngadu sia jeung aing coba budak sakola nu teu ngaji nahu la tudriku laf salah aing la tudrikahu laf salah keneh berarti la tudriki hul semuanya tudrikinya cek nyana keneh hiji deui sukun berarti domah geus patah geus kasrah geus la tudrik hul absar aing kudu naon deui atuh goblok ropang geus nasab geus ceer geus sukun geus tolol sia mah sia mah meureun puguh jelema bengek lain ngabatukan nyana tah ai anu teu boga anggeran mah atuh berobah. Tapi lamun urang ngaji nahu teger atau kamu ngaji sorot teger la tudrikuhul absar aya nu batuk ngabatukan aing apa bengek sia ah ngabatukan aing apa bengek lain eta macana ayo ngadu sia jeung aing soekeun sungut sia ku aing sia emang aing teu ngaji ye barangsana wah. Aduh, Masya Allah. Ngeunah geus ngaji mah. La napi berarti sakadar maca teu ngarobah kana segat fi'il mudhari. Di mana-mana diasupkeun kana ilmu filsafat mantek berarti di dieu kaasupkeun kana salabi. Lantaran dina ilmu mantek teh aya dua, aya ijab aya salab. Ijab mah mahukima biwuku nisbatil kalamiyah, ari salab mah mahukima bi adami wuku nisbatil kalamiyah. Berarti ieu mana salab nu kos kieu ngaranna hiji tah. Nomor kedua dina absor aya absor eta aya alan alna didinya bisa dijadikan alil sigrok atau bisa dijadikan alil hinsi. Tah sia nu teu ngaji wa tah teu mondok tah sia sarua jeung monyet ngagugulung kalapa. Kiai ngomong naonnya gitu kumaha aing bae sia sia aing aing. Tapi aing nu geus mondok mah kiai oh jaheue nya bener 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 bener. Pan ieu teh deuk dijadikeun kodiah. Sedangkan kodiah teh pan aya kodiah kuliah, aya kodiah juz'iyah, kadituna aya kitu hamliyah, aya syartiyah atau hamliyah heula jeung syartiyah. Engke kadituna teh aya nu mujabah, aya nu salibah. Engke kadituna aya nu make adat sur, aya nu make adat sur kuli, kuliah berarti, aya nu make adat sur juz'i, juz'iyah berarti. Aya nu make adat sur kitu naon kitu ngaranna salibah kuliah model syai'a salibah kuliah berarti aya nu make adat sur na teh kitu juz'iyah salibah laisa ba'dun imma bikullin au bibadin au bila syai'in walaysa ba'dun au sibhin jala ndek make nu mana urang kumaha di dieuna aya rumus-rumusna. Nah, lamun anu ma apa ma'alal ihata bi jamil aprod kuliah berarti adat surna kulun. Lamun anu bi ba'dil aprod ihatohna berarti juz'iyah ba'dun adat surna. Aya anu make adat surna teh ieu bi jamil aprod tapi ieu mah salabi la syai'a berarti. Aya anu make adat surna teh ieu juz'i tapi napi berarti laisa ba'dun. Opat berarti opat kali opat jadi 16. Matak diruntuhkeun tak ku santri mah. Kulun pakulun kulun pabadun kulun palasea kulun palesa badun badun pakulun badun pabadun badun palesea badun palesa badun. Bala saya apa kulun la saya apa badun la saya apa la saya alba saya apa laisa badun laisa badun pakulun laisa badun pa badun laisa badun pa laisa laisa badun pa laisa badun beres. Ayo dah kok ada itu. Nanti cek abah mah ngaji digentur zaman mama teu kudu ngaji ka kiai tukang masakna bae ge ilmu mantek mah asal boga martil bae. Bisa kajen kumaha. Lantaran mama mah cowok ngajina. Jadi begitu cowok ge keur nyaritakeun sakal hiji, sakal dua, sakal tilu terus. Kodiah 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 kaya eta budak nu keur masak bae ge bari masak ngadengekeun bae apal. Nu mata kiai mah lamun nanaon teh kudu gendeng sebabnya nama keur ngadidik. Wiridan jeung santri nu gandeng. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Menang hayu menang haya geus gampang tah mah ka ditu mah. Ieu mah keur ngadidik ieu. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi budak nu kakara asup pondok teh geus kudu nalar di pondok ngadengekeun kiaina bae ieu. Jadi nyana mah teu wiridan ngadengekeun kiai bae. Datang ka balik teu bisa-bisa. Ngadoa nu gandeng keur ngadidik kiai mah. Zohor eta asar eta geus si santrina teh teu kudu ngapalkeun doa asal berjamaah ngadenge kiaina apal. Ieu mah kiai ngada aya nu gandeng ararese jadi teu katalar ku murid. Nu mantak sahabat bisa ngariwayatkeun ge kula babarengan jeung sahabat ieu ngeratkeun mayit jado anak eta gandeng berarti Kangjeng Nabina. Kula babarengan jeung Kangjeng Nabi waktu eta ngadoana kieu leungeunna diangkat berarti kan gandeng Kangjeng Nabi na praktek Kangjeng Nabi. Nu matak aya Bukhari tah eta teh ngariwayatkeun doa-doa Kangjeng Nabi, ucapan-ucapan Kangjeng Nabi gandeng berarti Kangjeng Nabi. Ai kuari diteruskeun. Aja nu nanya nu anyar eta kiai wiridan aing kitu nyaho bu. 5 tahun aing ngenyeng-ngenyeng bae. Geus si muridna ge engke ka ditu nah kitu deh. Ditanya ku masyarakat, iya ngenyeng-ngenyeng. Di ditu na kitu hayawan, ba'dul insan hayawan, la syai'a minal insan bihajar, ba'dul insan laisa bihajar. Ta eta teh geus aya rumus-rumus mantek ngaranna. Jadi aya adat sur ima bikulin au bibadin au bila syai'abadin. Endek make nu mana tinggal tergantung kumaha eta kalimatna. Tojokeun ku urang bakal ngebentuk ulu insan hayawan berarti kodiah kuliah mujabah. Kan geunah badul insan. Ba'dul insan make ba'du laisa bihajar ba'dul insan hayawan make ba'du naik berarti kodiah juz'iyah mujabah. La syai'a minal insan bihajar teh saya tika-tika acan manusia batu berarti kodiah salibah kuliah. Jadi geus aya rumus matak maca hadis maca Quran geus katembong we rumus mantekna oh kadinya oh kadinya oh kadinya moal kacaletot kajen gugu bage. Ari ieu cenah aya eueuh adat surna eueuh nu kadeuleu ku mata mah aya nu teu kadeuleu atuh aya bisa kitu sih atuh sih mah teu ngaji sih hese bae nu ngaji ge hese kumaha nu teu ngaji. Cek sehato dina kitab tahzib aya mantek mantek teh aya Isa Guzi aya Sulamun Naurok aya Syamsiah aya tahzib eta anu salamet tina al makhluk bidolalatil falasifah. Tak eta kula baheula ngaji malam Salasa di Abuya Cidahu malam Salasa ngajina mulaina jam 1 peuting. Tak eta teh eureun jam 3. Sia mah modar. Ngaji jam sakitu modar cak modar modar geus lah. Isuk-isuk ge kieu deuk modar. Tak ngajina jam 1 eureun jam 3. Jadi balik ka dieu subuh. Teh eta nu diajina naon eta tahzib. Nomor kedua Uqudul Juman, nomor katiluna Bukhari. Eta ngaji di Abuya. Baheula keur di Garut diaji tahzib. Gede kitab mantek. Ye anu salamet tidak al makhluk bidolalatil falasifah. Didinya aya tah. Qala Atha dina kitab tahzib. kullu ma yufhamu minhu fi kalamil Arab, tiap-tiap kalimah anu dipaham di kalam Arab al kulliyah wal juz'iyah fahuwa surun, eta ke adat sur kene. Kalamil istigrok walamil jinsi, kos lam istigrok lam jinsi eta ge sarua adat sur kene. Oh, kos ieu tah al absor aya alan didinya teh kurang dijadikeun alna alil istigrok, berarti bimana kullu atau bimana jami'u, eta ge sarua adat sur kene, berarti adat surna adat sur kulli. Lamun tadi la tudrikuhu kasub kana salab, kemudian dina absorna ieu kuliah, berarti kodiah salibah kuliah. Benang tak ku santri jijehnya bari unggut-unggutan pan santri, bener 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 bener. Tanya kondisi kondisi unggut-unggutan puyang jaga ngerti kos kitu tah ngaji mah. Jadi di produk dipereteli heula kalimat per kalimat, ieu paling kalimat mah panjang ngan langsung notok ilmu mantek, berarti salibah kuliah ieu teh kos kitu ngaranna. Tah jadi sarua jeung langsung jadi tak ku Imam Jalal aila tarahul absar, moal bisa neuleuh ka Gusti Allah al absar ay jami'ul absar, sok kabeh mata moal bisa neuleuh ka Gusti Allah. Mata manusia moal bisa, mata kebo moal bisa, mata simet komo mata simet mah jelema ge mata simeteun teu kadeuleuh. Tuh naon deui teh sapi teu bisa kadeuleuh, bangkong kabeh moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah dengan hadal dengan Al-Qur'an la tudrikul absar. Berarti ieu teh paten nu kos kieu ngaran coba sekali moal bisa kadeuleuh Gusti Allah ke seluruh mata. Ieu ngaranna kodiah salibah kuliah. Jadi lah saya lamun dina sulamah lah saya saeutik-eutik acan suaba sekali mata mana bae moal bisa neuleuh ka Gusti Allah. Masya Allah. Tinggal kuari apakah ieu neuleuh teu bisa neuleuh teh sapoe dua poe atau saminggu 2 minggu atau sabulan 2 bulan atau satahun atau 2 tahun atau kieu meureunnanan 10 tahun teu bisa neuleuh ke 10 tahun mah bisa. Tah ieu aya watesna atawa eueuh? Tah eta tah kudu dibongkar deui bae, bongkaran deui bae. Nah eta mah berarti asup kana jihad lantaran di dieu mutlak tanpa koid, berarti kurang kudu ditedenan koid. Geus lamun make koid ngaranna jihad, engke urang asupkeun ka syamsiah eta mah ngaranna qadiyah muwajahah. Qadiyah muwajahah teh awal qadayal muwajahatul lati jaratil adat bil bahsi anha wa an ahkamiha salasata asyara qadiyatan. Qadiyah muwajahah nu make jihad anu geus berjalan di dunia pembahasanana jeung hukumna aya 13 ge bakalna qadiyah muwajahah teh. Minha basitoh tina nu 13 aya qadiyah muwajahah basitoh jumlahna aya genep. Jadi berarti 13 cokot genep sabaraha? Sesana sabaraha? 7. Nu 7 ngaranna murakkabah, etalah muwajahah ngaranna. Engke dihijikeun jadi mukhtalitot. Wah eta panghese-hesena di Samsiah ngahijikeun basitoh jeung murakkabah ngaranna qadiyah muwajahah mukhtalitot. Santri lamun geus datang ka dinya jadi nyantrina, lamun encan datang ka mukhtalitot encan beres jadi santrina, encan beres kan jadi kiaina bangsa proposal. Eta kiai teu bisa mukhtalitot teh kos kitu. Bangsa asup ka Golkar teu puguh hitunganana, teu puguh perhitungan dunia jeung akhiratna. Ngan saukur pro naon keur apaan sabae nu kadeuleun. Ah, tambah santri teu ngaji mukhtalitot tambah kos. Can geus ngaji Samsiahna. Geus berarti aya nu basitoh, basitoh teh alula ad-dariyatul mutlaqah. Dhaririyah mutlaqah teh wahiya allati yuhkamu fiha bid darurah atawa li daruriyati subutil mahmul lil maudhu aw salabihi anhu. Sarua bahasana jeung dina tahdzib engke. Madamat zatul maudhu maujudatan ka qaulina bid darurati kullu insan hayawan tamaka bid darurat. Naon hartina darurat? Cek bahasa orang mah wajib akal. Nomor kedua daimah, daimah mutlaqah allati yuhkamu fiha. Si asalnya hobae bahwa ngaji teh hese. Nu matak ka kiai kudu ngahormat teh ngaji hese. Hormat ku sia kiai, asupkeun ku sia ka Golkar. Goblok tah DPR nu ngasup-ngasupkeun kiai ka Golkar teu nyaho ngaji hese beureunanan. Puguh hese na ngadepong bae. Datang ka harideung sikut sagala. Diasupkeun ka Golkar. Kiai na tolol nu ngasupkeun bolon. Ulah karunya hese ngaji teh. Pan ku sia ge teu kaharti kan? Aing ge hese. Ulah disangka ieu gabongkar Al Absor. Datang ka mana ieu Al Absor teh? Atuh kudu samsiahan, mantek mah teu datang. Tah lamun urang ngajina ngan datang ka mantek sulam doang teu datang. Isa Guzi doang teu datang, tapi lamun make samsiah datang ke bakalna. Ieu termasuk kana daimah mutlaqah wa hiya allati yuhkamu fiha bidawami subutil mahmul lil maudhu aw salabihi anhu madamazatul maudhu mawjudatan. Sarua jeung tadi, lamun tadi bid darurat kuari mah daiman kullu insan hayawan. Ieu ge sarua. Lantaran sepi tina qaid berarti make jihad, jihadna jihad daiman. La tudrikuhul absar. Aeda iman berarti kodiah salibah kuliah daimah basitoh daimah qaid dan jihad da. Jadi ieu kodiah muwajahah bijihati daimah mutlaqah. Tah mulai geus teu kaharti kaler kidul geus. Bisa jadi kos kitu ya atuh. Eta gaji teh kos kitu hese. Lu atak imam sampai deuk ka bongkar eta kakarak lah saceuhil. Saceuhil teh tencana naon. Oh, berarti kuari mah tuh bisa dimaknaan kurang la tarahul absar ay jami'ul absar daiman. Moal bisa neuleuh ka Gusti Allah seluruh mata daiman. Daiman teh maksudna naon? Ay bil auqati wal azman. Terus datang ka iraha bae, datang ka kiamat moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah. Dunya aya aya daimanan berarti bil auqati wal azman. Geus rumus-rumus aya bid darurah, aya daiman, aya bil imkan, bil imkanil khos, aya bil imkanil am. Eta ngaranna jihad nu kos kitu ngaranna. Tah ieu lah nu kos kieu aya daimah mutlaqah ta eta ngaranna jihad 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 jihad. Kayak lamun geus dihijikeun ke jeung murakabat jadi mukhtalitat ngaranna. Lamun di darurat ieu daimah dihijikeun engke jadi naon timbulna. Ta eta ngaranna mukhtalitat gambar kurang jadi santri mah ulah ngahape bae bego santri ngahape bae mah. Ah mukhtalitat tah coba tulis teng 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 ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu ieu kapanggih jeung ieu kumaha ieu. Ku terus jadi nyimpul engke. Nu mantak Mama Nahrawi Garut eta teh endek boga minantu. Lantarannya nama ieu jago alat Samsiah aya di nyana Ukudul Juman aya di nyana sam naon Jamul Jama aya di nyana boga minantuna teh teu sambarangan. Yes, kunyana dibere masalah santri baheula zaman Mama Gentur. Santri keur aya 500 nyieun masalah mukhtalitat. Nyieun masalah teh Samsiah bab mukhtalitat muwajahah angsongkeun ka santri. Pangeusiankeun. Pangeusiankeun geus dibejaan ku mama saha nu kaeusian dikawinkeun jeung anak mama. Muantah. Ya Allah, batur mah kos kitu tah baheula. Mama Nahrawi. Mama Nahrawi teh ya ramana Mama Busrol Karim tah eta kos kitu. Langsung kabeh ngareusian santri. Begitu dideuleu hasilna ku mama, ieu nihil, ieu nihil, ieu nihil, ieu nihil, ieu nihil. Asal di majlis mah nihil kabeh bisa. Nyaho kaler kidul geus ieu mah. Atuh hitut geus seungit jiga naon baru. Aya hiji tek Oh iya bagus ya. Saya iya Toha bin Amin. Orang mana? Orang Bagil. Banggi langsung. Jadi nitah mama teh eta guru kula, eta guru Samsiah kula teh eta anu menang baheula ku mama dipilih jadi minantuna. Geus langsung maneh kawin jeung anak mama. Geura balik ka ditu bebeja bahwa maneh dipulung minantu ku mama gitu. Gratis henteu? Henteu ai gratis mah. Eueuh eta anta mah nang di aing doang tah mah. Jadi tah kula gaji Samsiah teh di dinya di mama ajengan oh almarhum Garut Kresek. Nu ka mana-mana muridna teh pohara. Tah eta teh hasil tes guru. Baheula mah kiai deuk mulung minantu dites ilmu. Kuari mah saha euy nu boga Avanza saha? Saha anu boga Innova saha? Saha anu boga kiai goblok kuari mah. Geus teu leuleuh kelanjutan pondok pesantren penting anak aing dek dititipkeun tah di sia nu penting wadahan ku Innova tolol teh kiai. Kiai goblok eta kos kitu kelanjutan pondok pesantren geus tuh deuleu mama. Mama mah dek ngajadikeun anak teh diheula mampu henteu ieu budak neruskeun pondok pesantren keresek lantaran lain leutik-leutik ieu teh elmuna. Di dinya teh dikembangkeun alat ti mimiti jurumiyah datang ka Syamsiah Uqudul Juman datang ka Jamul Jawame saha nu mampu mun aing geus eueuh nu neruskeunna saha anak laleutik keneh minantu berarti nu kudu dikahareupkeun. Coba lamun minantu nangan sakadar boga Innova doang titah ngaji ta ta sirana siratu kitu ta ta goblok tau minantu. Iya dongeng mama tah nu mantak didongengkeun kunaon kuari kiai milih minantuna teh asal boga kendaraan bae. Kulama lamun ngadenge kiai ngawinkeun anakna cenah jeung nu sugih anu-anu masantren di mana urusan sugih masalah tapi ieu budakna masantren di mana teu pati masantren cenah ngan sugih ya teh kiai bebelepet eta budak kiai bebelepet eta kiai nanaonan geus tur urusan sugih urusan susah nomor 2 yang penting nyana pasantren cenah geus dianu geus dianu geus dianu. Oh kiai anu ngawinkeun anakna jeung anu kaluaran mana di anu diiring cenah di anu diiring tamatan naon lain maling. Siap sugan teh diiring anggeus tuh. Jadi kabongkar teh ku Samsiah mah geus kos kieu karena dia salibah kuliah muwajahah bijihati daiman berarti engke ngahartikeun wallahu alam bimuradi sama sakali tah aya sama sakalian disundakeunana sama sakali sok bueuh mata timimiti mata manusia datang ke mata makhluk-makhluk moal aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah daiman ae bijamiil auqat wal azman sok bueuh waktu jeung zaman moal bisa neuleuh ka Gusti Allah titik kan mantep mantep tapi geus itu ngaranna tah ceuk kula mah nu karolot mendingan ngaraji mantek bae geus mondok bebejakan nu di imah nya haji mondok lah ngadenge kiai kos kitu ngajina di mana ngaji mantek mantek daun tuh jangan ini teh nyaho cenah kudu muara gaji mau martil teh mah nyieun imah meureun. Masya Allah teh hese gaji teh hese tah eta kakarak sapil sapat encan lamun nyokot hukum sakumaha nu kamari make usul fikih ieu mah jurusanna filsafat lain lalagaan tah dek datang kadinya teh dek datang kadinya tah nyokot jangguatan ilmu kalam engke kan kurang dikodiakeun engke bisa kurang dimunazarahkeun nu mantak ilmu kalam lain ilmu galbi eta mah sakadar ilmu lisan nu kos kitu mah bisa dimunazarahkeun bisa dimujadalahkeun bisa dimudafaahkeun kumaha niatna masing-masing lamun memang ieu tawajuhul kitu khosmi baina dalilain munazarah ngaranna lidharil haq tapi lamun ka dituna lain niat lidharil haq bisa mujadalah, bisa mukabaroh, bisa mudafa'ah. Munazarah tah mangke ka ditu elmuna teh. Husainiyah, Waladiyah, kitabna ka ditu. Aya nazoman Mama Gentur Mama Satibi nu leutik teh. Tah eta ngajina tah ngadenge kitabna ge urang mana Husainiyah. Jaya ge bi Husainiyah di imah urang mah aya. Eta kos kitu Waladiyah, tah eta leutik kitabna wararese diajina. Tuh geus lamun kurang dimunazarahkeun bisa kurang ieu paham nu tadi bakal kabongkar ke. Lamun ieu salibah kurang ditanakud geus lamun teh mati nada imah kadituna bisa ka mana jurusanana, lamun tina salabiah bisa ka mana. Tanakud ngaranna kos kitu. Tanakudun khulful qadiyataini fi kaifin. Ah, dina kef jeung kam, ijab jeung salabna kudu cokot hiji, kuliah jeung juz'iyahna kudu dicokot hiji. Berarti lamun tina salab jadi na bakalna mujabah ijab, lamun tina kuliah jadi berarti juz'iyah, berarti engkena jadina berarti ieu qodiyah teh mun ditanakud kurang bisa na engke mujabah juz'iyah. Islamun mujabah juz'iyah make ba'dun geus ba'dul absar yarahu sawarehna mata bisa neuleuh ka Gusti Allah. Beki puyeng bae sih mana nu benernya. Ieu mah ieu mah keur carita kos kitu. Tinggal cek aki-aki isi kiai ngaco tah naon. Sia tah aing nu ngaco. Sawareh mata bisa ningali ka Gusti Allah. Contona mana? Kangjeng Nabi waktu keur mi'raj pan Kangjeng Nabi teh walaupun cek Siti Aisyah saha anu ngomongkeun Kangjeng Nabi neuleuh sasar cek Siti Aisyah, tapi kan kaul mutamad tambah tetep Kangjeng Nabi ningali ka Gusti Allah, ngan ningali na teu bisa ngabejakeun lantaran eta mah mukhalafah lil hawadis khusus Kangjeng Nabi bae. Sakumaha mukalamana Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah di Gunung Tursina, apan sarua mukalabah jeung ningali teh ya. Batak pangkat ge Kangjeng Nabi Musa adalah kalimullah, Kangjeng Nabi Ibrahim adalah khalilullah nu pernah ditegur ku Gusti Allah, Kangjeng Nabi urang Habibullah lantaran pernah ningali ka Gusti Allah. Berarti aya nu ningali ka Gusti Allah teh eta Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Musa. Waktu Kangjeng Nabi Musa unjukkan ka Gusti Allah, ya Rabbi arini Gusti deleukeun abdi atuh ka Gusti. Kaifa tuhtil tuhil mauta kumaha Gusti teh ngahirupkeun nu pararaeh teh arini Gusti coba abdi hayang neuleuh ka Gusti. Yo cek Gusti Allah teh moal bisa aya nu neuleuh ka kaula idza ra'a hayun mata di mana-mana nu hirup deuleu ka kaula idza ra'ani mata bakal paeh. Di mana-mana nu ngagelempeng ningali ka kaula tafarraqo bakal hancur. Moal bisa Musa kajen ku kumaha ge. Kangjeng Nabi Musa ngotot tetep bae hayang ningali ka Gusti Allah. Deuk nanaonan sa Gusti Allah neuleuh ka hayang tambah-tambah keyakinan. Emang teu yakin? Yakin tambah doang Gusti. Eta kan bisa ngotot ya. Ikos kitu mah tuh gerak ka Gunung Tursina bae ge ka ditu atuh. Langsung gancang bae ke bakal kapanggih di hareup dongeng Kangjeng Nabi Musa. Mun henteu ngabesan. Ieu panyakitna ngabesan ya. Engke datang ke gunung teh, Musa ikhla nalai bil wadil muqaddas itu. Dek ngarep ka aing ulah make tarumpa. Iceun. Ikhla nalai. Copot ku Kangjeng Nabi Musa langsung. Kumaha tah? Pan memehna puasa heula, nyepen heula 40 poe 40 peuting. Nu mentak kuari aya riyadhah ulah kaluar ti imah. Kudu riyadhah di kamar mae jeung ulah Kadenge sora di mana tuh di leuweung ulah ngadenge sora-sora makhluk. Aya pantarekah kitu teh supaya engke datang keris luk tilu. Wah, sasar ieu bangsa Golkar deui ye. Ah, iya suci. Kos sekarang itu Kangjeng Nabi urang di Guha Hiro. Kangjeng Nabi Musa di Gunung Sinai. Falamma tajalla, di mana barang Kangjeng Nabi Musa Gusti Allah tajalli katembongan geus teu hese nyaritakeunana. Kharra Musa sa'iqa, ngajungkal Kangjeng Nabi Musa pingsan, teu kuateun mata ceuli ngadenge atawa neuleuh Kangjeng ka Gusti Allah moal kuat. Kharra Musa sa'iqa. Tapi mah keur carita ari ini anzur Gusti abdi deuleukeun hayang ningali moal kuat. Tetapi nu jelas mah sebagian mata aya nu bisa neuleuh ka Gusti Allah ngan teu meunang dicaritakeun ku Kangjeng Nabi Musa ge. Kangjeng Nabi urang ge teu nyaritakeun ningali. Kangjeng Nabi Khalilullah Ibrahim teu ningali, teu nyaritakeun neuleuh ngadenge jeung tegoran-tegoran, hanya tarjamahanana bae moal kuat anjeun. Kula nu ngarasakeunana seperti eta. Apakah waktu eta Gusti Allah aya dirinya? Lain. Ditajalikeunana waktu dirinya Gusti Allah mah di mana bae mun ayeuna ditajalikeun di dieu di dieu. Lamun ditajalikeun Kangjeng Nabi urang di ditu di Sidratil Muntaha di dinya. Lain Allah di dinya tajalina di dinya. Allah mah di mana bae aya. Sakumaha getih nu aya di awak urang di mana bae aya. Sakumaha saripati nu aya dina kitu caipati di mana bae aya. Sakumaha susu salobana susu di dinya aya protein protein protein. Yo gede na dunia aya Allahan Allah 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 Allah. Di mana ditajalikeunana urang kapanggih di dinya ngan moal. Paling ulama melalui rasa deket jeung Gusti Allah maka dimensi kagenep awak urang teh aya panca indra lima indra ditambah ku Gusti Allah bagi jelema nu hudang peuting jeung zikir ka Allah dengan cara tersendiri dibere indra keenam, dibere indra ketujuh, dibere indra kedelapan, dibere indra kesembilan. Geus datang ke sembilan lantaran ieu awak urang ge aya sembilan lain lima nu sabenerna mah ngan ngan anu dikahareupkeun lima nu kudu diistighfarna sembilan. Geus engke indra di luar nu lima datang ke sembilan. Kos kumaha eta? Tuhan Syekh Abdul Qadir buka aya 40 di ditu aya di dieu aya di dieu aya. Kos nu nyandung mah di nu ngora aya di nu kolot aya. Tapi beda-beda waktu pantau mah. Tah kos kitu. Bung Karno di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Tangerang aya. Pan sudah bisa kos kitu moal kaharti ku sia mah. Sebab sia mah beuki tempe kene daharna kan. Sekupina meunang ngredit kene, kahalangan ku eta moal bisa. Kiai nu masih kene proposal-proposalan jauh jeung Gusti Allah. Kiai nu masih kene anslub dina kos kararitu jauh jeung Gusti Allah. Moal bisa kahalangan ku eta. Aya secuil bae dunia di jero hatena eta lah nu jadi hahalang antara dirina jeung Gusti Allah. Moal bisa. Tanu mandak di dieu mah berarti kacaritakeun mah urang teruskeun wa hadza maksusun li ru'yatil mu'minin lahu bil akhirah. Lamun tadi pijamil auqat wal azman mun ku urang ke ditanakud jadi panjang geus tamah jang sakadar naon kitu neuleuh doang mun dijadikeun ke jadikeun kodiah nasalibah kuliah muwajahahna engke ku urang ditanakudna bakal ke engke bakal terjadilah sebahagian bisa neuleuh seperkecil ngan khusus teu meunang dicarita-caritakeun ngan nu jelas tetap di dunia mah Allah teu bisa kadeuleu tapi di sorga mah engke Allah kadeuleu. Mana dalilna ieu dina Al-Qur'an wujuhu yauma idzin nadhirah. Engke nu kuari darariuk di majlis taklim nahan lapar bari hareudang. Ieu teh ngadengekeun kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala nyulusup ka jero hate. Anu tatadina encan resep ibadah tambah ku hari ibadahna jadi resep, nu tatadina teu make salat sunah qobliyah badiah jadi tambah, nu tatadina tilok hudang peuting ku hari jadi hudang peuting, nu tatadina tilok daek nyekel tasbih ku hari tasbihna ge loba dijualan. Blon nama tuh jualan tasbih. Lada daek yana ku hari baca tasbih nurutan para aulia Allah ti peuting teh maca sholawat zikir malah bebe jaka kiai lah. Umur kula kiai geus aya 60 tahun, perusahaan-perusahaan kula geus dibikeunan ka anak kula hayang ngamantepkeun diri ka Gusti Allah. Coba kiai pangnuduhkeun, oh hayang, geus bebener ya bener, moal kabita deui moal, sok ka dieu dire ku kiai asalnya sia, asal sia balik deui ka usaha ku guru torekat mah disia-sia sanajan aki-aki digantung sia ku aing. Oh kiai panggantungkeun bae modar sia. Heeh, berenang beneran kan? Bener. Karak. Bere. Mulai zikir tengah peuting nah. Pikiran lagi geus tinggal nungguan paeh bae. Jaya harta geus dibikeunan ka anak, kabeh geus ah ieu mah geus tinggal sebatang kara bae ka Allah bae ku ari mah hampang bakalna ibadah. Anu masih keneh pabelit jeung warung pabelit jeung sawah pabelit moal aya nu mere sasaha ge lantaran moal jadi-jadi. Kudu dinolkeun heula ulah aya tulak talu kana dunia. Siap abdi lantaran umur ieu geus 60 tahun, jeung geus bengek. Asana moal kebal deui kieu. Ha, mulai hampang. Oh kiai, lamun tikeur ieu kula ibadah, ulah loba omong geus kuari bae, ulah tikeur ieu tikeur ieu. Japan nyandung ka Karawang ge sabar heuh nya ge nya. Kara kuari bae jang horeng ngeunaheun jasa jadi kiai ibadah teh eta. Insyaallah kaduhung baheula teh. Mun aya nu nuduhkeun baheula geus ulah loba omong kuari. Ku ngeunah-ngeunahna tah aki-aki. Aki-aki tinggal nini-nini heuy. Tiris. Sak nini-nini tiris, tah deui nini-nini. Lain aya deukeut mah ngadu-ngadu tonggong. Nini-nini teh nyawa lalakon sia. Aing keur ka Allah. Ka Allah ge ka Allah bae aya waktuna. Tiris. Ieu gangguan pertama bagi aki-aki. Tadi nini-nini make jeung tiris-tirisan segala. Aduh, Masya Allah asal aki-aki na heuh atuh geus. Berarti moal beres da zikirna teh. Ulah geus deui lah teu geus kolot ieu. Ieu keur ka Allah ieu, ka Allah ka Allah lah. Kara kuari bae. Tungtungna mah peuting lain zikir ngadu omong jeung nini-nini. Dikit tah maot mawa kalimatun thayyibah ketika manehanana sakarat. Naon nu dipake kaberat? Naon dipake kaberat? Warung geus dibikeunan ka anak, sawah geus dibikeunan ka anak, kabeh imah ge ta ieu mah jang bungsu bae abah mah seakan-akan numpang bae di sia. Ketika sakaratil maut dipake kaberat atuh. Ngeunaheun polonyon maca la ilaha illallah na ge babari jasa la ilaha illallah. Dirurup kabeh, dirurup sakujur awak. Kunaon atuh begitu rek dipandian aneh senyum. Ja tadi keur sakarat mah henteu. Ieu lantaran tanda bahwa nyana nikmat jasa. Ibadah ngan sakadar sabaraha tahun tapi bakal dibere surga. Ya Allah ya Rabbi, mun urang ngabayangkeun kadinya naon hartina kenikmatan dunia, kalazatan dunia, bandingkeun ku urang jeung kalazatan akhirat. Dunia sakitu ngeunahna ge aya watesna jeung teu ngeunah nu sabenerna mah riweuh nu aya, tapi dina akhirat jaga anu hakiki kanikmatanana, senyumnya. Tah nu ngaji bae teu eureun-eureun ngajina lillahi ta'ala, dakwahna lillahi ta'ala. Geus kabeh lillahi ta'ala ketika maot eueuh kabeungberat la ilaha illallah nikmat nu di akhiratna engke bakalna teu aya hisaban lantaran deuk naon nu dihisab atuh ja kabeh geus dibikeunan nyana sebatang kara aja ka Allah maot di akhiratna wajah-wajahna wujuhu yauma'idzin nadirah. Beungeutna marahmai, beungeutna harerang, eueuh problem lantaran nya mah geus teh dihisab deui. Diasupkeun ka sorga digiring bighairi hisab. Datang ka sorga nangke ila rabbiha nazirah. Engke di ditu bakal neuleuh ka pangeran nu kuari ku urang disembah zohor, Allahu akbar, asar, Allahu akbar, maghrib, Allahu akbar, insya Allahu akbar, Allah nu maha agung, subuh, Allahu akbar. Di samping eta urang zikir Allah, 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 maca sholawat urang, kemudian zakat karena Allah, haji karena Allah, nu ku urang kuari disembah-sembah Allah, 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 engke maka deuleuh bakal di akhirat. Iya takkan neuleuh mun cek tadi la tudrikuhul absar, Allah teh moal kadeuleuh ku mata horeng di dunia, di akhirat mah ahli sorga bakal ningali ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan begitu neuleuh ka Gusti Allah eta kanikmatan-kanikmatan sorga nu ngaran bubuahan, anu ngaran inuman, anu ngaran kendaraan, anu ngaran bidadari kabeh eta teh sakumaha lebu bae dina harti neuleuh Gusti Allah mah ngeunah jasa dibandingkeun jeung dadamelanana kanikmatan eueuh nanaon matak hayang neuleuh bae ka Gusti Allah supaya kaharti cenah kiai kieu, supaya kaharti mah urang bobogohan 100% ka Sarwiti di Cikupa kuari urang dikiriman kue cincin nu bolong teh dina nemen ku urang teh ngan teu di minyak misikan doang, teu di minyak misikan doang ulah aya batur endek Noel ieu mah nu aing meuli ka bogoh aing moal didahar ku aing boro-boro ku sia deuk dideuleuh bae neuleuh ge aing geus ngeunahkeun jasa. Tah mah kue bego, kue tinggal kue aing mah deuk neuleukeun bae sebab neuleuh kue cincin asa neuleuh bobogan nyana bae. Iya jasa. Iya liwat jasa neuleuh kue cincin. Aduh, ku ngan teu di figuran doang ja kue ieu mah tuh ngan teu di minyak misikan doang ja kue. Ditoel henteu didahar henteu ngan di kieu doang ke diambean ke diambean kuna eta ku nikmat jasa bogoh ka Nyi Sarwiti dikiriman kue. Keur mejeuna kieu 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 pas dek didahar ku nyana di imah teh lah ja ieu mah kue di nu nenen ge atuh engkena basi maning didahar bae. Kakarak datang ka bibir doang aya suara Sarwiti na. Assalamualaikum. Hah? Assalamualaikum. Jisa suara Sarwiti. Waalaikumsalam. Saya tak Abdi Kang Jaib. Barang di dalam buka Sarwiti. Kue raga gue. Kue raga kemana meureun teh kajahoan. Oh, Sarwiti sayangku, Masya Allah. Eta kue cincin nu kamari dina nenen teh di minyak bisikan leungit ragag sabodo ku ucing ku kotok los. Sebab aing mah aya nu nyieunna. Tuh kan eleh, tah eta kos kitu eta engke dibere bidadari dibere sagala barang deuleu Allah eueuh nanaonan Allah jang sia kabeh aing mah jeung Allah bae. Tuh eta kos kitu. Lamun ditanyakeun eta geus beres kapanggih ngobrol teh jeung Sarwiti, "Ai kue ka mana?" Suabodo. Artian kue kos kitu ieu. Aing mah geus ngobrol neuleuh biwirna neuleuh. Pokona geus los jang sia kabeh. Weuy, sama kue ku ucing suabodo teh. Geus tadi pirale. Sebab neuleuh biwirna komo geus senyum masyaallah. Nu mantak loba jawara. Ah, sahektar pican ka Karawangkeun senyum. Teu kuat jasa senyum, tah senyum. Masyaallah. Nu di imahna ngomong bae ge, heuy, dijualan bae dek dibawa ka mana? Ulah loba omong. Dek dijual deui nu ditu ge. Dek dibawa ka mana? Ka Subang. Kamari Karawang, kuari ka Subang. Emang kunaon kitu? Aduh, ngomongna doang. Aa. Ayo, jeung urang Rawakidang ka mana? Memonon sia. Kalaran di akang-akang atuh beuh ieu mah ngomong sadaekna bae. Teh pan urang beuh. Hate teh aja jantung beuh kajenting keur hareudang ge cep betis diaakeun ku urang Subang. Aa langsung retis. Komo hajunya na bari nyuguhan. Masya Allah bari seungit. Tanu di imah mah bau kelek. Mantak kajun teu hayang ka di imah. Bukelek di deuleu. Ieu na BH na talina nu hiji hideung nu hiji beureum. Beres jasna. Masya Allah, isi budak. Tapi anakan mah anakan bae tetap. Tuh kan itu diakeun diakangkeun jadi ngeunaheun. Sakali diakeun cokot tah tas tah. Tenden ka jero kamar. Aya sabaraha eta? Aya panggil 100 juta malah. Nu di imah mah boro 100 juta. Hayang 100 ribu ge bau urat perangkal sebedek ieu. Teh eta doang tah, teh eta kos kitu. Nah ieu Gusti Allah bakal katingali jaga di akhirat. Urang mantak geus lah ulah pati dihayal-hayal teuing dunia. Saayana meunang ngatur Gusti Allah geus rapih Allah ngatur. Waktu urang lahir ke alam dunia geus diatur ku Gusti Allah rizki urang loba jeung saetikna. Mentak lamun masih keneh ngudag-ngudag bagian urang saetik mah saetik bae, teu diudag loba mah loba bae. Nemahna nu ku Allah bakal dideuleu kana papasten ti Gusti Allah jeung babagian ti Gusti Allah. Ieu nu bakal ngahampangkeun sakaratil maut. Nomor kahiji, nomor kedua hadis Syekhain. Cek Bukhari Muslim, innakum satarawna rabbakum, sanyana aranjeun kabeh bakal neuleuh ka pangeran aranjeun kabeh kama tarawnal qamara lailatal qamar lailatal badri. Sakumaha anjeun neuleuh kana bulan purna, kana bulan dina bulan purnama. Hartina lain Allah kos bulan, hartina urang teh bakal neuleuh ka Allah kos sakumaha urang neuleuh ka bulan. Jelas berarti dina pada jelasna. Adapun teu bisa dicaritakeun kos kukumaha nama di akhirat ge hese nyaritakeunana lantaran ke kadeuleuna beda-beda. Ku Kangjeng Nabi urang mah Gusti teh kitu kadeuleuna, ku Kangjeng Nabi lain mah kitu, ku para wali mah kieu, tergantung kumaha martabatna masing-masing. Kacintaan urang nu kuari bakal nembus engke kana kaindahan Gusti Allah. Sebab nu dideuleu teh pan kuari cinta urang ka Gusti Allah, cinta urang 100% kitu bentukna, cinta urang 20% 80 kitu bentukna, cinta urang 80% kitu bakalna. Tan mantak cinta urang ka Gusti Allah na. Tanda cintana daek berkorban tah jang agama, tah jang agama, tah jang agama, jang ulah-ulah harta yo nyawa ge ku aing dipersilahkeun jang luhurna agama Allah. Henteu aya jual beli jeung dunia, teu aya. Nu mantak Osama bin Laden jeung teuing aing mah dibunuh ge harta aing wabeh jang li'ilahi kalimatillah. Saddam Hussein aing mah pokona perang li'ilahi kalimatillah. Sanajan loba ti sisi ti gigir ieu ieu itu teh di nagara urang mah emang kitu bae lantaran demokrasi. Diulahkeun urang ngabebener, diulahkeun urang mencintai jelema-jelema anu jihad fisabilillah. Mata si ka urang mah naon hilir mudik simpang siur berita teh Muammar Gaddafi kurang kumaha caritana atuh jeung urang ditu. Coba tanyakeun Muammar Gaddafi kos kumaha nyawana dikorbankan daripada orang kafir asup ka negara aing ka Libya, maning aing jadi tebusanana. Keur disingkatkeun seperti eta, Masya Allah. Jeung di berbagai negara-negara nu mantak wani perang daripada diobok-obok ku kafir. Sabalikna di Indonesia kajen teuing urang mah ulah perang, perang mah hese liweuh, agama malah eta mah masing-masing bae. Ciut kuari agama di negara urang, luhurna agama ku perang. Sakitu bae geus. Lamun perang luhur bakal agama. Mantak Baghdad mah teu aneheun rakyatna perang teh. Sebab negara tertua di dunia lain kakarak sakali nyana macaan sejarah. Iran diperangkeun lain kakarak kuari tiba heula rakyatna ti SD keneh geus baca sejarah negara urang negara perang. Mantak unggul datang ka kuari. Arab ketika teu diperangkeun kuari tak sirana siratu kos kieu kaayaan. Indonesia teu diperangkeun ieu kuari amburadul, HP ambalaya di HP bluetooth na geus teu bareres mah. Boro-boro budak ngora ustad ge di dinya nu aya BH-an doang, nu aya sempakan doang, tarolol jasapan goblok goblok tolol. Lain seuri sia mikir goblok. Karuah aya di urang. Larangan di urang teh. Di zaman kura keur ngora mah kapan larangan begitu naik deka Bandung teh, deka Bandung lantaran aya isu loba anu ngajualan itu gambar-gambar bugil eta di bus, eta di bus polisi. Masya Allah, tukang-tukang dagang coba dideleh, tukang rokok, tukang majalah, takut ada yang jual gambar-gambar. Ya Allah ya Rabbi, keur kula masantren di Garut, lamun dek ka Bandung jurusan Cicaheum atau Kebon Kalapa, eta dioperasi heula tadi mobil teh operasional, besi aya nu ngajualan kos kitu lantaran dilarang ku negara. Di Cicaheum ka Tasikmalaya naik bus deui, besi aya deui polisi. Kuari mah pulisina nu merean, pulisina nu merean, pulisina. Di HP polisi ge aya goblok. Dibikin ka babaturanana ambalaya. Neu kumaha nagara urang coba ayo. Pemandangan geus eueuh. Rem. Wow, berbagai tayangan-tayangan dan lain sebagainya, informasi. Wah jasa melalui HP, internet dan lain sebagainya. Mentak cek Gus Dur belum siap Indonesia untuk menghadapi era globalisasi. Cak Amin Rais, cak Amin Rais siap sudah. Cek Gus Dur belum siap. Coba dah lihat, bener bae kuari kebablasan. Pamajikan geus boga anak 5 menta cerai akibat Facebookan. Geus puguh anak leungit saminggu akibat Facebookan. Pamajikan di Tangerang tah nu sugih teh ya. Facebookan jeung urang Kalimantan leng eueuh. Kuari geus boga incu make strip keneh kapan nini nini lantaran Facebookan jeung budak ngora boloon panet. Itu boloon ieu ablaul bloon. Ditinggalkan geus boga incu lain saetik di kalangan pejabat ge kararitu terus datang ka handap deuk kumaha ka hareupna. Ieu kakarak zaman datang ka tahun 2012 menghadapi 2013 lah. 2013 ieu geus kos kieu ulah diharapkeun 14 15 ka itu makin bagus. Ma min zamanin illa badahu syarrun minhu. Zaman maka ditu beuki boblok boblok. Ulah diharapkeun mantap. Anak teu dipasantrenkeun, teu nyahoeun ka salat, teu waka disalahkeun anak bapana heula. Anak teu diajikeun, teu di pondok pasantrenkeun, deleukeun ka hareupna. Kuari bae geus kos ieu komo ka hareup. Lamun bapa jeung ibu hayang salamet ka hareupna, nyahoeun ka Allah, pasantrenkeun anak. Ka dituna bahaya emang kumaha. Ya Allah ya Rabbi, ieu mah lain lalagaan kuari mah. Geus teu kuat, sakumaha cek Gus Dur, belum siap Indonesia. Naon sebabna? Anehan. Cek orang cek Gus Dur teh mah orang Indonesia masih aneh. Jadi nemuin apa-apa aneh, nemuin apa-apa aneh. Kok bisa gitu Gus? Iya, di Jakarta aja ada motor nabrak ayam masih digulung-gulung, aneh. Gus Dur tak kos itu. Kirain siapa itu, ada apa itu rame amat. Ayam ketabrak motor atau kenapa ditonton? Geus nyaho kotok ketabrak ditonton keneh bae di Indonesia mah. Blon atau komo organ tunggal. Kotok ketabrak bae ditonton. Atuh organ tunggal teu make celana-celana acan atuh caronton ku sia. Itu ieu kahareupna. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, wakil cek sakaula muradu la tuhitu bihi nu dikarepkeun teh henteu ngamot henteu ngaliputan mata teh ka Gusti Allah. Wa huwa yudrikul absar, Gusti Allah mah anu neuleukeun ka seluruh mata, ya roha Allah mah neuleukeun ka urang. Wala tarahu, mata teu bisa neuleuh ka Gusti Allah, tapi Gusti Allah neuleukeun ka mata urang. Urang teh neuleukeun jadi kicepkeun ge ku Allah, dideleukeun ge ku Allah. Sedengkeun Gusti Allah mah neuleukeunana ka urang teh ihatoh yuhitu bihi ilman, di samping neuleuh kanyahoan deui. Ieu muhit ihatoh teh kos kitu. Pan urang ge neuleuh ngan teu nyaho. Urang ka deuleu, urang neuleuh itu ngan teu nyaho deuk ka mana urang neuleuh itu, tapi naon maksudna? Teu nyaho. Allah mah nya neuleukeun ka mata urang nya nyaho. Nu matak geus teu kudu hese-hese nyiksa jelema teh lantaran nya kadeuleu nya kanyahoan. Urang dek asa-asa kieu, isin amat ka Gusti Allah dek dipeureumkeun bae aya bae nu liwat susuna gede beureum ben sabelah kieu danget. Allah ya Allah ditolak tuh mending dua jak nya. Henteu mah sabelah bae rada ringan beureum ieu. Kanyahoan we Gusti Allah. Masya Allah. Kam tazni ainuk. Geus sabaraha kali pake zina ieu mata lantaran mata teh zina al ainani taznian. Al ainani dua mata ieu zina. Cak sahabat qalu wa ma taznian kumaha zinahna mata? Zinahna mata dipake neuleu nu diharamkeun ku Gusti Allah minan nisa'i wa ghairiha. Neuleukeun ka awewe jeung lian-lian anu diharamkeun ku Gusti Allah, mata termasuk kana zina. Cukup jang ditonjok ku siksa Allah tina mata doang ge zina unggal poe. Ndek kumaha deui atuh? Urang boga imah darepeunana jeung gigigeurna kontrakan, urang Brebes, urang Lampung dan lain sebagainya. Isuk-isuk ngopi di hareupeun imah, neuleukeun si Mbah nu ka pabrik teh. Bahenol dideleukeun ku nya nu putih dideleukeun teu karasa eta ku Ki Haji pajar teh mah horenganan henteu si dosa eta cukup jang ngerebek di neraka mah neuleukeun si Mbah doang. Unggal poe, unggal isuk, unggal sore malah mah nyana ge atuh senyum segala itu na ge senyum deui. Ai itu mah senyum teh lain bogoheun ulah mayar. Ki Haji nama bunga pajar bogoheun atuh di mana bogoh sapira kaki-aki. Atuh tungtung nama udah mbah mah jangan mayar lah dibere senyum doang. Tinggal nini nina atuh nyarekanan. Wah, senyum kan wah. Teu tahu diri, cemburu berarti. Berarti nu cemburu mah lain budak ngora bae nini nini peot ge cemburu. Sarua bae masyaallah ya. Di nagara urang kos kieu kuari. Ya Allah ya Rabbi, bari ngopi di hareupeun jalan, kontrakan mah henteu bogangan di hareupeun jalan imahna, mantes mandi rapi bari ngaroko di hareupeun imah neuleukeun anu leumpang. Komo lamun macet mah nyana mah malah marada ngadoa sing macet lantaran rada kebel neuleukeunana. Ah geus teu karasa ta dosa. Kotrotan-kotrotan pasoro jabalan. Sakali-sakali horeng dosa jadi segede gunung. Ih, teu kumaha deui. Singa dewata. Urang teu bisa dulu ka Gusti Allah di dunia, di akhirat mangke mun urang ka akhirat jeung mudah-mudahan urang ka sorga. Karak bisa tapi di dunia urang dideleukeun ku Gusti Allah mata urang ala sabilil ihatah neuleu jeung kanyahoan lirikan urang neuleu urang kahayang urang kumaha kageundahan mata urang dan lain sebagainya mantak ieu geura tobatan mata. Geus kolot mah umur 60 50 60 70 70 geus kudu kieu bae tadi imah teh Gusti mata abdi. Alhamdulillah ku Gusti dibere mata titipan ti Gusti ieu mata teh ku abdi digunakeun pake dula deuleu. Gusti teh make aturan aya nu halal aya nu haram ieu teh neuleu teh ku abdi sok digunakeun pake dedeleuan nu haram Gusti. Eueuh deui pemuntayangan niwal tika Gusti Gusti mun abdi maot mata abdi ieu henteu dihampura meureun abdi cilaka. Tapi Gusti mapan Maha Rahman Maha Rahim Maha Gopur abdi mah hampura baca Gusti dihampura ku aing. Coba mantes tobat sia dedeleuan sia diperhatikeun ku aing. Geus tunggas bae dihampura ku aing. Memeh bae sia geus bisa tobat. Coba timiti kuari datang ke selanjutnya. Coba kumaha? Alhamdulillah geus ditobatan harampang tah asal geus ditobatan bae ibadah ge hampang. Lain deui. Lain deui ngadenge suara azan ge giat. Bebe jaga pemajikan azan kan? Heeh. Dek sare heula ka haji. Jih. Jaga pemajikan apa dek sare heula? Heeh. Bae ngeunaheun engke ka masjidna bae hampang. Jeuh. Ya ieu ondo teh naon ieu? Euy, azan mah tuh ka masjid. Heuh nya geus ka masjid lah hampang. Alhamdulillah. Cek pemajikan anda jadi deureuh sakieu haji barang haji ka Cilongok bisa berjamaah sakieu. Di imah ke masjid ya bangsa 300 meter lah di jalan aya si mbak. Ih, ping-ping na putih amat teh budak. Karakter tobat. Ayo kadedeleukeun keur salat ge kadedeleukeun lain kadedeleukeun Allah ping-ping poar teh budak. Lesang ge sakitu mah eta. Urang mananya di kontrakan mana eta budak. Masya Allah, hayangnya nomor HP na Bata. Dari mata turun ke hati. Ibata tobatan geus lamun urang ditangtayungan mah ku Gusti Allah deuk disalametkeun. Begitu urang tobat komo geus kolot begitu aya awewe mah bali lah dikawin moal naon moal jeung geus kolot geus aman. Malah engke aya boga perasaan di jero hate teh begitu neuleuh cak Gusti Allah ulah dideuleuh haram mah bali cak Gusti Allah. Eta berarti tangtayungan ku Gusti Allah. Allah langsung ngono eta. Sekolot, sok loba ka mana geus mending jero kamar bae. Jero kamar bae. Geus jero imah bae. Kaji. Biasa deh kalau lempangan isuk teu lah, loba maksiat. Waduh, masyaallah, cak Dodi imahna rada lain deui ye. Bener kaji, bener. Barang aya awewe ge dihareup biasana mah diperhatikeun ku pamajikan sok dideuleu ieu mah ngabalir. Haji itu dah haram. Ji jadi heureus ieu. Kulantaran hayang jasa nyana. Asup ka ka dieu ka dieu sia ka dieu. Aya naon tuh kaji ka dieu. Aing hayang neulis sia bae buka angka. Neuleuh batur aing haram neulis sia bae ieu atuh nanaonan teu nanaonan. Ya usah saya. Ibu sia aya incu atuh incu mah incu urang mah urang. Ngaju kieu atuh ieu. Neuleuh batur haram mending neulis sia bae. Dibuka di deuleu ku nya peot orang sia mah. Gusti Allah doa. Masya Allah ta'ala Gusti Allah neuleukeun ka mata urang nyahun di samping neuleukeun nyahun berarti ala sabilil lihat nu mantak nomor kahiji yaroha wala yarau. Nomor kedua yuhi tu biha ilman. Gusti Allah telah tudrikuhul absar mual kadeuleu ku seluruh mata fi jamil auqat wal azman lantaran wa huwal latifu Gusti Allah teh maha lembut maha dedeh jeung manyaah ka para kakasina. Gusti Allah maneuleukeun ka mata urang bari nyahoeun lantaran Allah ma wa huwal khabiru bihim. Gusti Allah teh maha uninga. Qad ja'akum basairu min rabbikum wallahu a'lam bissawab.